dina hiji poe, si Iteung jeung si Kabayan wanci paso sore balik ti Karbon. Si Kabayan jeung si Iteung arupleuk ngawangkong ngobrol ngalaringidul paduduaan di jero dapur bari nungguan asak sangu. Bari ngobrol, si Iteung ngasur-ngasur suluh kana jero hawu. Ari si Kabayan nyarande kana bilik dapur, leungeuna nyekelan cangkir seng dieusi cai kopi. Dina bibirna napel udu daun kawung, siga anu keur ngararasakeun kacape. Keur arupleuk ngawangkong ngaler ngidul, si Iteung nanya ka si Kabayan. Kang Kabayan, cenah bejana baheula akang kungsi kuliah. Nah, eta teh nya. Is, nya puguh we atuh Iteung. Kieu-kieu ge pendidikan mah ku kami di nomor hijikeun. Jeuk si Kabayan. Kuliah di mana, Kang? Kami mah asa cangcaya akang baheula kungsi kuliah. Jeuk si Iteung. Bari ngerungkeun tarangna bangun anu teu percaya kana omongan salakina. Ari mana Iteung? Manya kami ngawadul, tembal si Kabayan deui. Kuliah di mana, Kang? Nah di Unpad, nah di ITB, nah di Unikom, nah di mana? Jeuk si Iteung keukeuh teu percaya. Ah, lain di ITB, lain di Unpad, lain di Unikom, tapi kami mah baheula kungsi kuliah teh di IDM. Jeuk si Kabayan. IDM? Asa kakarang adenge, singkatan tinu naon ari IDM teh, Kang? Jeuk si Iteung bari ngerungkeun deui tarangna. Bener teu omongan si Kabayan teh? Kitu nu aya di nu jero hate si Iteung. Dasar belagung maneh mah Iteung. Weuh kanyaho pisan jadi awewe teh. Maenya meni teu nyaho IDM-IDM acan. Yeuh Iteung, ku kami di bejaan. Dengekeun ku maneh. Ari IDM teh singkatan tina Institut Download Manager. Jeuk si Kabayan. Anu belagung mah maneh Kabayan, lain kami. Yeuh, ku kami di bejaan. Dengekeun ku ceuli maneh. Ari IDM teh singkatan tina Internet Download Manager, lain Institut Download Manager. Jeuk si Iteung kukulutus bari nyingsat-nyingsatkeun bilirna. Dasar si gede wadul, eueuh kanyaho. Jeuk si Iteung deui. Lain internet Iteung, tapi internet. Tembal si Kabayan bung eleh. Eueuh gawe keur naonan ngah. Eueuh gawe keur naonan ngadownload internet. Jeuk si Iteung. Konten channel Krisna Eui diantaranya berbagi video tentang sosial, pendidikan, agama, dan video-video menarik lainnya. Demikian ulasan singkat channel YouTube Krisna Eui, kemasan lokal menggetarkan dunia.